Nembereng seknya kalong hormat. Ayeuna kalong bade. Mang Koncon, ari si Aldo kemana si Aldo ya? Aldo taliando, aliando naruksak. Mang Koncon masih masih ayah henti nu nyawerna con. Ayah mana? Acan pagi etan acan pagi. Acan ayah, kayak ulah sabar, kayak oge alam geus apalin. Masih tenang, ulah watir. Sok penting masih ngewakal baik. Kayak ayah si Aliando kadie. Ayah panggil si Aldo, Aliando. Hari artis di kota Mada, itu artis ibu kota yang tampil teko dudi. Panggil heula cek bintang film yang kita tunggu-tunggu Aliando Ruksak dari Jakarta. Oh, Aliando Ruksak sih, Mak. Kan aku ganteng sih. Ari Aliando asli di Jakarta mah da ganteng, bintang film da ari mana Aliando. Iya mah Aliando tamat tipina rusak meureun maranina mah. Tipina rusak, asina mah pas kieu. Si Aliando. Ka dieu henteu jeung si Prilly mana? Hah? Kadian teh jeung si Prilly. Ngisikan, wa. Ngisikan. Gandeng lah, mana bintang film ngisikan. Nah, can madang deh. Maneh can madang. Kaditu tuh turun kaditu. Ulah seuri, mayar. Kaditu turun bulungan tuh saweran. Ah? Turun kaditu bulungan saweran. Sa. Itu nu nyawer ka si kalong. Sa teh ya? Ye, nu nyawer kadinya. Oh, sa. Nu nyajalua tuh. Eh, ceklan. Aris mah kudu dicekelan atuh. Ceklan.
jika artis bae turun tina tangga hayang bari tinggi. Aduh. Allah, ayah. Tepuk tangan dulu dong. Tuh, bos kudeto. Wow, kok 5.000 sih? Ayo mana komersil pisan sakitu ge dibere mana paneng teh jauh-jauh di Jakarta kan mere-mere bu temahi bensin bos gede to eta si eta urang atuh eh bulan engke tinu sejen atuh mani bisi leungit nya wa eta mah panglaris eta mah ieu sukun ka jeun kena bagi dua jeung urang awas keun bapa nasioh yo. Iya kemarin Wak itu ya tadi mana heh oh siang tadi tuh dok bulan kalian dok 2 hiji 11 12 eh tete lain tilu rasa patas jeng yoyo Wak uing can kenalan oi jeng Pak Hajat dek kenalkan ke Pak Hajat waduh itu merero isin gitu kosannya ikhlas mana aduh di juru syuting ikhlas ikhlasun Aldo matak mere oge ayo mana mani hara rese oh action di ditu nama ih elah elah gumeli seta seta iya saya nama keren di dia carekan aduh tuh lu pala lagor orang dia bager kakaran lu ingna gampang rezeki nama si eta. Oh liur lah. Buat ka Siti. Nah mana milih nu gede heula. 2.000 sarua. Oh sarua. Di Siti eta mah 20.000. Ya ikhlas mah jeung teh jan budak mah. Ya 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 tuh. Aku sih ikhlasan atuh. Keluarga nama ni loba, keluarga besar pasti karendut. Acan nyawer, aita di tengawur apan? Ngan 2.000-an. Heukeun wae 2.000-an ge atuh pinu sakarung mah pinu sabaraha 20 juta. Wah, uing can kenalan euy. Dikenalkan saka Pak Hajat? Oh, euy. Nanti isin kitu maneh. Diisuk can ngamanggi. Oh, can manggi ka panganten ka Ibu Hajat, ka besan sagalanya. Punten Mimin. Sok, pasihan jalan, pasihan jalan. Alah, gulis euy. Tah si ganteng bade nepangan Bapak Hajat sareng ibuna. Kenalan dong. Kenalan. Ye, eta si eta manik keukeuh. Eta eng
bogoh kain. Yeh siap. Saya tak kudu ngukur si atu. Hah? Kudu ngukur kakujur hari eta mamani geulis gitu ai maneh naha. Loh ban sendok. Hah? Ban sendok. Nyaho. Paengan hulu nyeri. Keun wae bahan sendok eta da. Keun sina CF eta na. Asak sak sak. Ya sakarungeun eta. Sak terus aduh. Asak sak. Enggeus bo. Amani lila tuh. Oke can asak. Hayang nu beureum cing. Hayang adulu warna beureum pamajikan wing hayang nyahoeun. Ulah ceuri ka tuh. Seuri eta teh lain ceurik juri. Oh seuri. Geus nah, ceuri. Geus ceuri ka maneh? Eh pa hajatna ka mana nya? Jat. Terus. Jat. Anu mana? Teu sopan. Ku pa hajat jut jat jut. Nu mana? Nu ieu. Halo geuningan heueuh kasep euy, siga Rapi Ahmad. Ngarayu ketang pajak tapi ngarayu atuh nuhun atuh. Aduh panganten kembaran uing horeng euh. Hah? Kaos artis. Cek saha? Panganten ten kasepnya. Assalamualaikum euh. Assalamualaikum. Naon maneh nyolontrong-nyolontrong. Panganten. Panganten, panganten. Ngos. Masa utik pisan atuh. Nggih, eta sih eta. Ala panganten awewena euy gulis euy. Siga pamajikan uing. Saman ka mahina. Saman ka mahina. Acare ku mekel bau. Kelekna mani piu. Anon. Ah terus. Nyanyi deui. Hayang terus sih. Ah oke. Okay. Goyang inul. Oke. Okay. Heeh. Ah bisi murangnya. Bos ulang eta kana ya? Hah? Sak. Enggak satu. Da pegel ya cangkeng teh uruteun. Kudu diurut atuh. Hah? Uing malen penyanyi asli nama tukang ngarambat. Nanyain non atuh. Kuat itu pegel si kalong. Kumbas ae. Yumus kurae. Dun mena jadeka. Sabeni deka ae. Kumbas tumpas enggus India gelo jauh-jauh di Jakarta kus-kus otahe oh nang lo pak Aliando hah? Ngartin tuh mana eta lagu nanu gitu eta yang ngarti atuh udah wingin di ditulila di mana di India ibu haji siapa? Ini masih yang rokok atuh oh. Buah kau yang itu ngarti buah India kau. Gelo ayo kasih kalong nama Owoh Wak. Acan. Oh Acan. Oh. Oh tak perlu sabar long. Set. Set. Thank you.
ala duitna. Pulungan heula, pulungan heula, pulungan heula saweranannya. Nah, kok kada embung? Nah kan kadi kan tentu jeung aing. Nando cenah. Hah? Naon cenah? Ada bahasa Arab aing teu ngarti. Duh, banyak. Wajahnya nya. Heh, cicing jang. Eta Jet Li. Wa. Sok mana kari mana digawe pisan? Aingon ngamainkeun kuda. Nya kecil. Oh, bener ditumpakeun. Eh, ah, batur mah nyangareup ka ditu tumpak kuda. Ore ngasakieu nya ngeunah nya. Apa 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 apa. Aisyah huluna di India tuh. Siapa dia malu yang tai goblok? Ap, ap, ada, long, siap long. Pingsan si Aldo. Si Aldo, pingsan si Aliando. Anjing. Atau kalah seserian mana Aliando? Corik, wak. Oh, corik, sugan teseri tadi nama. Iya, pang hadekun, wak. Ada yang ngunah, lho. Oh, nungnya, wernya. Kamarana, kuning. Oh, baralik, wak, guys. Balik. Nggak, nungnya, wernya. Aing teh pakat tu, aing teh di sunatan. Emang ke mulunganan sia teh. Batu di pulungan sia. Duit. Anjir. Halah. Nah. Wah, Nado. Leungit ese kanjut. Gandeng wanya leungit ese kanjut. Iya, horeng. Tama pinci. Cepunten pang pasangkeun. Ya pasangkeun atuh. Oh, nurut bae mah. Hayang wae. Nan. Eh si kinu dual murah hiji gitu. Hah? Si kinu dual. Aya cadangan 5, Pak. Hatunun, Pak.
Naon hatur nuhun mana mereka hantu? Oh, rek balik. Banyak mereng. Kamaran aku ning ieu keluarga na. Eta pan ngariung kene aya. Oh, ngandara jowai molotot kieu. Pandek lalaju. Nah, hatunya lawer mah. Aduh. Aing nang geus capek wa. Kesel, capek. Oh, aduh, musik urang aduh. Eta si konco tulungan eta pimitohan mana? Di. Mitohan mana eta dicekek kuda eta? Biduli teuing sina moda rek. Ye, aci eta. Mana eta di bengkel mah ku bapa ning kuhuna ka sieu teh euh. Naha atuh? Aing teh ulinnya. Ditulungan. Rak punten. Uing teh meni assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dibukakeun bae ku si Saman euh. Balongo. Kusisaman. Lain. Heeh. Kitu kusi koncot? Heeh. Ulah lain mamu. Heeh. Incasia. Hmm. Kaing teh. Ngambek. Hayang. Ye, mane masuk. Heeh. Anggenya. Oh, keh ulah atuh yang nak ngomong keder. Ini lior yang kehulu. Ayo ngintang, iyo hayang. Aing juga ada mereka duit, mereka cai. Oh, ngerti atuh. Adalah. Sok ditulungan karunya, Eta. Oh, kere kita miangan Pak Hajat, nak. Jat. Pak Hajat kapayun, ya pasihan jalan punten-punten, suai-suai. Pak Hajat di Aliando. Oh, punten ka Ibu Hajat. Upami mendakan acis nu urang. Yeh. Kana duit wae si eta mah. Nulungan si koncot kalah ka. Itu tulungan bibi tohaeun. Alhamdulillah. Engke heula ieu. Ah, ieu sah. Ijina. Ibu Hajat ngora. Putra. Oh. Ngora. Terus ai akina mana? Ka sawah nuju macul. Astagfirullah. Ajatan macul. Hayang. Alah berhasilnya dok bener. Oh, ya pasti dok. Njut. Aliando, lucu euy eta wajahna euy. Nah. Jiga tadi sok. Jiga kerewek. Eta wajahna. Semeru tadi jiga tuh. Mani ganteng euy. Kaos kerewek ke sendernya. Bener. Nah, ieu rokok enya. Ni pasiana, heeh. Hayo nah, yeuh mah jong jalekeur yeuh mah nang istrikaan. Anyar keneh eta teh dong. Oh. Iya nyaw nang istri katindinya ingat yang ngalicin kaos kio. Eta mah masih tibang, eta teh anyar tibang do. Tebo gaun jeneng. Keren. Hayang nggak? Sok. Satu, dua, tiga. Si koncona itu mana kekejutan itu mana emak atuh narik nulungan atau ditarik etana yeh eta menitah ditulungan kalah kahenek sok tiba ladinya satu dua tiga si koncon di kalah kamerkosa mintoha na eta si Aliando. Masya Allah, Robi. Aduh, kurnungguna anak secan bijil.
Oh, kemarin aja unu nyawer. Ibu mau nyawer. Awan uneng nus aw. Kemarin aku ningan yo cot. Bontas. Halo. Eng. Oh, kemarin aku ningan aduh. Oh, nulungan aing ne. Wis bebelokan. Puas deui. Lah ini teh baju teh anyar, wa. Musrik. Sinangaso capeun bisaun kitu oh, keseleun sinangaso eun aduh oh nya sinangaso sinangagoleng sato ge bisaan oh nya bisa atuh da kumaha ngalatihna sato oge aduh sate oh nya oh nya ieu bisaan sato nya nya heueuh di kunaon kitu iwa kunaon
hayangan eta. Nah, hayangan modal eta nu ngebul-ngebul. Ah, cing kuing ngek ditanyanya. Cok tanya. Astagfirullahaladzim. Sok tanya da maneh nu apal bahasa kuda. Lain mah sugan teh kotok. Mun cenah di dinya wae maneh. Beda hideung disebut teh kotok. Ih, jangan ya. Bahasa kuda teh kitu. Nyahoeh. Lamun cek urangna kumaha? Hayang duit. Hayang duit. Duh, moanya. Oh, demi Allah aing. Heeh, sok sakali deui. Ih, yang. Oh, jadi bener hayang duit cenah. Matur ge dibere rokok aing hantu. Oh, hayang minta udud meureun di ditu nama cek urang namanya. Oh, cek urang nama. Aing, do, nah, ari ududna biasana naon ngarokona eta kuda? Per. Per super. Hah? Super per. Per naon per teh? Ah, per bae aing. Aya kitu lain itu si Alenda keun nanyakeun tuh puas teh ieu geura dibere nya. Oh kaget aing. Tes. Desa masuk ku sirek